الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أخشى على العباد أعمالهم حرفا حرفا إن وعد وإن عصى عبده تجاوز وعفى أشهد أن لا إله إلا الله الذي علم الشر وأخفى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم فليحسن اسمه وأدبه Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah lana amin. Sudurana amin. Wa yassir umurana amin. Wa hlul 'uqdatam min lisani amin. Yafqahu qawlana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma nawwir qulubana bi tilawatil Qur'an amin. Wa zayyin akhlaqana bi jahil Qur'an amin. Wa bayyid wujuhana bi barakatil Qur'an amin wa najina minan nar bi karamatil Qur'an amin wa adkhilna jannata bi syafaatil Qur'an amin ya Allah ya Rabbal alamin. Puja pujian syukur urang payunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Wereh urang sadayana dina siang ieu tiasa kebal ngariung dina ieu mah palah barokah muga Allah dina acara samenan kenaikan kelas sareng wisuda siswa-siswi PAUD Al-Madani sagelar anyar. Mudah-mudahan kumaryungna urang dina ieu tempat ngajantenkeun wasilah cukang lantaran ka urang sadayana sing dijantenkeun jalmi-jalmi anu saleh-salehah terutami putra-putri urang sadayana didamel ku Allah dijantenkeun ku Allah janten urang kali anu saapik derajat nalangkung kesepuhna amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ijaidahan ku salawat wa salam pamuh dilimpahkan ke junjungan alam habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipayunkan ku pribados arengan pengurus ieu PAUD nya baik berupa struktural sareng fungsionalna ngawitan Bapak KS-na dugikeun ka komitena. Anu ku pribadi sepuluh hormat, mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun, amin. Tehilap aparatur pemerintahan kalawasan tadi dihadiran ku Bapak Kulunya, Bapak Lurah, atanapi Kades. Namun zaman pretoma itu disebut nate jaro. Nah, sok sanaos anjeunna aya wagelan tiasa dukeun ka tamat. Kami anu ku pribadi sepuluh hormat, mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun, amin. Tehilap oge ka para aparatur pemerintahan wilayah ngawitan Bapak RT RW niwah manawi aya nu sanesna BPD MUI Karang Taruna sareng sajabina kami anu pribadi sahormat mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun amin. Mudah-mudahan urang sareng nu ngariungan ieu tepat kabulateran berkahna anu dagang masing pajeng daganganna amin anu tani masing berkah tina tanina amin. Anu janten pagawe nah pagawe pemerintahan swasta tanapi sajabana masing berkah tina pada melanana amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terutami nu gareduh sametan masing engal-engal lunas sametanana amin. Pada tarik euy mun amin atuh beda tercurigaan nah kuasa kituna mudah-mudahan urang sadayana kabulataran berkahna sadayana tina ieu perayaan sehingga urang sadayana didamel ku Allah Subhanahu wa taala jalmi-jalmi anu teu pernah mencakna salah dibimbing ku Allah sampai urang ngalengkahna kana jalan anu leres salalawasna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wargi kaum muslimin wa muslimat alhamdulillah reueus luar biasa PAUD Al-Madani inten ieu ngayakeun samenan uing mah dabil nemet ku terang mana oke pan mani-mani acan ditelepon dia teh ayahna cenah ka dieu jadi kitu mah nya cenah ari organ aya ari pengajian eueuh kajian teuing kultum ai kultum mah malila cicing kabarna kitu nya
Tapi reus Pak, alhamdulillah desa Salagedang aya desa Gelar Anyar aya Pak Uteh aya opat ceuninya. Aya opat adi antawisna di dieu kitu nya antawisna ta ieu teh motivasi kami urang sadayana non daruhan murang kali sok lebetkeun ka dieu. Sabab tugas sepuh teh di antawisna nya eta ngadidik barudak, ngadidik putra-putri urang. Budak urang hade korek kumaha didikan sepuhna. Di mana-mana urang teu mampu ngadidik ngaturkeun anu kalembaga anu khusus ngadidik urang kali. Kitu nya ari pendidikan aya tilu rupi, aya nu disebut pendidikan informal, aya pendidikan formal, aya pendidikan non formal. Naon informal teh pendidikan keluarga, hade gorengna budak kumaha keluarga. Boro-boro kitu dina rupana ge apa nurutkeun kolotna lah ye. Bapana hideung, hidungna bodas, ge budakna pan coklat. Sugan kitu nya. Kitu maknya ye teh. Ah, cenah. Ieu nana teh ceuk bapana. Rumah sa cenah kuring mah jelema hideung, keur hideung teh cenah bodo. Matak reangan ti pamajikaneun teh, pamajikaneun yang anu gelis, bodas, nah pinter. Sugan we kita pas budak kana teh cenah gelis, bodas, internet teh nurut ka indungna. Ari bro teh kaluar nya hideung nya bodo. Budak ah kakak atunya kelamin kitu nya. Ta ieu teh dasar ku. Sama murang kali urang dilebetkeun ka dieu sateacan lebet ka SD ngawitan diajar merengan huruf-huruf. Uing oke bahala ngalaman sakola TK bahala mah. Aya PAUD mah lamun kerja bareng uing mah TK. Tapi bahan cicing ka di kota di warung konang ngalaman TK. Ya, taman anak-anak diajarkeun ku guru teu leungeut teu cekelan. Ya. Diajar ngejah. Oto, emak-ma, penot gitu. Buahna baruleun laleutik ka penot. Nya teh penot we gitu. Ya. Heun. Masalah tua kan salis nama tujuan tujuan kali itu nama cita-cita nama lamun dasarna teu kiat oh tingali ayeuna geura santos kamari lockdown oh santos kamari hampir 2 tahun budak asup sakola tepikeun ka bingung budak teh teu bisa ngasongkeun leungeun-leungeun acan ka guru nya teu nyahoeun cara ngasongkeun leungeun ka guru panggih ge panggih nya jeung guruna jiga jeung bobot kurang we sababna, sabab pendidikan akhlak paling penting tibakan pendidikan pengetahuan umumna. Da bareto mah bareto lamun aya aya budak ngaliwat ka hareupeun kolot rek kolot saha wae, awakna teh dongkol. Awakna terengkuh. Arek budak leutik rek budak gede ngaliwat teh ka saluhureun, saluhureun umurna angkuh. Ayeuna mah geus hese tanya budak kitu teh. Uing di kelas kadang-kadang sok nyoba cing CTN nginyem pulpen. Nginyem pulpen padahal lain butuh-butuh di pulpen. Dan pulpen mah uing aya. Kan nyoba aneh gitu tah. Cing nginyem pulpen. Dan budak terupa-rupa ngasong kena teh. Jarang-jarang gitu tah. Susah belah deh. Kenapa? Berarti nilai-nilai adab. Teh nges mimik ke lengit. Nilai-nilai adab baru dah kurang nges ngawitan. Lengit. Da ka jaman uing mah lamun ayeuna ngasongkeun ku kieu dicepret ku guru teh panangan teh Pak. Dicepret ku kunyere peletak ke beja teh ka kolot. Teu bahal mah lamun beja di kamaran ku kolot. Dicepret kumana ku guru kunaon kunyere di tamahan deui ku kolot teh dicepretna. Ayeuna mah pan bingung guru oge. Dicepret diciwit waham ayeuna mah. Nya. Wah bisa-bisa guruna dilaporkeun ka polisi ayeuna mah. Kitu tak ayeuna adab barudak geus ngawitan teu aya. Nya, geus ngawitan hilang ayeuna. Geura yeuh, geura yeuh. Ku. Ya manawi manawi nyemutana ieu. Di jalan budak ayeuna jeung baheula ieu urang baneukeun. Baheula mah lamun mapah di jalan kalarasan tukang nuntun aya pun guru. Nah, ada budak teh nyingrai ka sisi. Nyingrai. Masihan jalan kangge. Kangge guru mana? Ayo
nyun tewangkun lempang hadapin guru nama kaya ngejelaskan etas sabuk kan itu kena manfaat ilmu bu nye kena berkah na ilmu pahlama tewangi lempang hadapin guru karek lempang karek dina motor na motor sarwa ngengengeng masih kali nasa peker na dina sepiona ayah guru mengkeren pinggir langsung guru sebetulnya payun ayah gitu tuh ayo nama ke situ ningali tukangan ayah guru kalah kadi ajak umpat wah cina udang cina gitu leheng gitu etak guru ke rumah motor na butut tot nya harap ek motor na teh bit hejo iru etak ek mami dihirup na teh di oprek helal yang harap na teh waktu lo ngecius kemana imah hayo he musang ngomong-ngomong diharap deket sana akwar yang nangon itu tadi hari murid negara raya mau tangan tatatatatatatat muridnya kesabar itu kan wuuuung harap pun etak guru hampir jung sempat ada solokan jadi ayah nama nilai adab tetos gengit kalau ayah tadi pupuk si ayah nanti alit rekiraha iya kita bucat aduh makanya aku udah terus kabeh bucat tidak kalian kelesan ilah gitu kita nilai reto iya reto bu namun nuju ngobrol sisi jalan budak ngobrol narangku atau dari yuk limpari ngerahul tika tebihan aku ping sorak motor lain lumpat lama lain lumpat ngaradek kita ya begitu guru ngelangkung teh arungnge teu bisa ngomong ke ungek lah pede tu nama ngomong angkat ke mana pak ya teu kitu assalamualaikum pak ayeuna kitu teu ayeuna mah polongnge geus tah heuleuh kana banget guru jajanan heeh ya Allah ayeuna mah nya nilai-nilai akhlak awitan ayeuna teu silang. Sahabu kamu jawab teh, lain guru. Kewajiban anu ngaroba akhlak kurang kalitnya eta sepuhna guru mah ngukur katitipan. Nya kitu ge lamun nitip. Nitipkeun aya teh katitipan mah, nitipkeun teh katitipan eta guru ge. Nya manawi lamun angkat sapertos ayeuna ka PAUD ieu anjeurkeun Bu. Keur mah budak urang teleutik, pangleutikna. Kata mah teu diangkeurkeun kamu kitu mah ka urang teu wawuh jeung guru. Ayeuna di sakola sok beda keur jaman Pak Yusuf, keur jaman Kang Sumirat, keur jaman Pak Rohman. Bedana naon? Eta mah pan bayarannya. Resep. Disebut teh naon? SPP sareng PP 3 atawa UDP baheula mah. Ku sabab bayaran budak ke sekolah tilu poe teh baheula mah kuat teu diasupkeun ka imah. Naon sia cenah sekolah? Ini imah aya ka sekolah teh nepi geus pangasup teu diampikeun baheula mah. Naon sababna make jeung teu diampikeun? Sabab ngarasa rugi sepuhna geus bayaran ka sekolah budak ka teu daek sekolah. Ari ayeuna kitu teu? Datang we bos. Bos dipamayarkeun ku pemerintah sepuhna teu fungsi bayaran teu fungsi ngajual pare teu fungsi ngajual kula teu fungsi ngajual doma pemikiran bayaran budak teu sakola genah dipamayarkeun ku pemerintah ku sabab genah dipamayarkeun ku pemerintah ngarasa teu rugi budak teu sakola sabulan disusul teh ku guru kitu atawa aya surat punten putra bapa tos teu sakola-sakola ieu teh salami sabulan kumaha nyariosna lain ngadat ka budakna ala kapokna teh atuh da kirang kumaha cenah nitah mah geus cenah eta budak teh ping kumaha eta itu hungkul ayeuna tara ayeuna mah kawin ka awas lamun ka sakola sukan moal diasupkeun moal dibaretaan eueuh ayeuna nya leres ya ah ieu teh nilai-nilai na tos ngawitan Bu ayeuna kelungsur bahkan bareto mah guru jeung orang tua teh akrab. Guru sareng orang tua siswa teh akrab naon sababna minimal sabulan sakali bareng ka sakola ari tu bayaran tangih jeung guruna nitipkeun nitip putra abdi saha apud mana apud ieu nu rewok ulah ditu
jadi akrab. Guru jeung orang tua akrab di jalan panih jeung orang tua nanya da nyaho eta teh murid naon? Kolot murid. Kolot tage kitu nyaho eta teh guru na budak urang nanya ari enak kitu teu? Eh, urang panikeun we. Aya nama aya aturan teu apa? Ur. Akan teh boga budak jadi dia. Aya cenah pan ayeuna geus kelas 3. Betul. Apal-apal ke terakhir warna kepet ijasa ya, jadi salah saat namun itu caranya sedangkan Pak Bos Sadayana berkahna ilmu mah ngait ka guru bahkan tinggal dengan kitab ta'lim muta'alim lain ukur ka guru nah. Termasuk ka keluarga jeung putra putra nah itu jadi saksara jad ayo ayah budak guru ya baong ya nyok budak guru tapi kalakungan awas budak guru mah saksara jad baong ulah ulang-ulang disarwakan jeng budak atur ini masalah maung sama ulah awas siap pungoh di rot manis kalapung ku aing itu nya eta beda donat petak pang utama utama na sodakoh di dunia tanya eta sodakoh ilmu sodakoh ilmu mah utama kusabab utama koream awak nake toh tanyakan anu ngajar di sekolah awak nama koream tani alik kena bayaran malet nih nya omong ngaji pengajian tong karasa kubatur kusorangan kan abun ngawurukan barudak pas maghrib dah hoream nanti ya Allah nataku kadang-kadang rek ngawurukan ke kubu-kubu dan kemati lapar ke besok ke apal kena du kamari cekinya arek alik lah ka imah lapar dah hama nyata hoream nya ngis di imah teh ngis tahar ngis naon ditinggali kama sigit ah jarem ting keringanan kenihela ah tidak boleh ya. Namun ganeng kakarek ke kerobok. Woi, ganeng. Apa teru kamari? Tidak boleh ya. Nya. Tapi karena onangan, kang. Ada sumanget. Teiku nakon eta hate. Sumanget karena onangan, man. Karena naon ngeskat aja di dia tetah. Udah, di dia tetah. Karena naon eta teh. Nya. Kabeh eta teh gogoda tak kitu bongan teuing sa Rasulna hufatul jannah tabil makari wa hufatun nar bisa lawat jalan anu di pisur jalan mah teu resep hate teh nya teu resep ulah pedah kieu kan wah ada ustaz bae kan ustaz kieu jelema boga perasaan boga aya hoream subuh subuh komo teu apaleun kang kang Rahman sareng kang Sumirat nya minang memilu tah pengajian kadang-kadang nepi ka imah teh jam 3 heh jam 3 apan jam 4 teh kudu geus hudang deui kasarua ustaz ge tunuh lah dikira ustaz teh tunuh ari teh ka masjid meureun mah budak ganeng wah mana cenah ustaz teh ka masjid kata masuk tomel santri uing mah eueuh ka masjid digorowan geus sampai ker ya Allah cing aing kahayang teh ngarti euy pan teh geus balik naon ngaji ge karek geuleup teh sare kitu sarua ngan urang niatan Allahumma paksa ke nya teu da urang mah Sunda jeung Sunda nya punya kitu ngan kamari rada aneh Bu rada aneh ieu ya. Telepon uing teh ka tukang ngaragaji urang ngaragaji teu nyinso nya urang ngaragaji nyinso jeung teh maksud teh Kang Ip rek nyinso uing rek nyinso teh nuluykeun imah ah telepon weh halo ya ayo non a ayo cita yang panggil sopun tayi kan ayo nama daun ngorak merenang kayaknya serada kolot tau na cita supaya teku hama ayo panggil sopun siap sabaraha cita harga na ayo pok ngetek iu sugan cina dirinya pasaran sabaraha kuing teh mual dijual pasaran kuing mana nyaken nyinso sabaraha harkana ari pokna teh keukeuh heueuh cenah didinya pasaran samaraha pasaran mah moal jual ajan aduh acara ge jeung uing teh nyaho harga pasaran mah teh sabab can pernah meuli pasaran ka ayeuna teh tak keukeuh eta jelema oh dina teh keukeuh samaraha pasaran teh da paling jual cenah di uing pasaran mah teh ngajual pasaran uing mah nanya ka harga ngaragaji samaraha jauh-jauh kana harga pasaran euy. Ayo di dia gitu tuh orang dia. Ayo banyakin
ai jadi kana ka pasaran. Ka pasaran mah teu dijualnya. Harga di lingkungan. Meureun kitu maksudna mah nya. Heeh, maksudna mah bener harga di lingkungan di dinya, mun umumna sabaraha. Ka eta nanyakeun pasaran. Arek pagotong mayit. Arek pagotong mayit pasaran mah. Kitu mah dijual. Pasaran mah jeung eueuh teu hargaan kitu. Tah kitu urang Sunda kadang-kadang pabaliut urang Sunda mah bahasana teh model main bal. Jadi mengpal. Heeh. Main bal jadi mengpal. Si anjur jadi si anjur. Kayaknya teh eueuh, si anjur jadi si anjur. Bandung jadi panung. Hutang jadi oho. Eta hutang mah jadi oho. Kenapa? Hiji pendidikan informal. Kaduana urang kali teu mangaruhan kana akhlak teh pendidikan formal. Naon pendidikan formal? Nah, seperti ieu. Ya. Paud Al-Madani ya pendidikan formal. Kumaha disebut formal teh? Hiji aya bangunanana, anu bangunanana? Ya. Sementara. Ya, sakabeak. Kadua aya guru na khusus katilu aya muridna kaopat aya kurikulumna nu kudu diajarkeunana kalima aya SK di pemerintah ta eta teh disebut pendidikan formal yeah. Jadi aya kurikulum nang kesembarangan kana jeung pangajian aya pangajian fleksibel naon dibutuhkeun bisa-bisa budak ieu diajar alik-alik kanana 2 bulan eta we can bisaeun kana pangajian mah bisa kitu yeah. No iya mah kesawab pinter ya saminggu alip-alipan terus ningkat karena doa-doa aja senyapan puluh ya gitu itu pengajian fleksibel maka pengajian ayo nyebutkan formal ayo nyebutkan non formal sabab tepukuh kurikulum beda ya kan anu sok kabawa ke masyarakat ah dibawa ke masyarakat anu kahirupan sapopoe seseena di panawasan maka baru udah kurang salian di sekolah adiye adek sina diajar ngaus abringkeun bila perlu tungguan ku bapakna atuh geus beres magrib tong pali nya cici angit cici di masjid di menghopdut wae tungguan tapi jeung kaki sama nya kira-kira urang ayeuna naon asal naon wae atuh SS nungguan isa nya pan saur katerangan waktu anu diijabah teh antara magrib sareng isya. Antara magrib jeung isya ta hoream sok. Nya, di antara magrib ka isya hoream teh. Magrib mah sok tinuh heeh. Magrib sok tinuh geuningan nya. Masjid teh sawareh mah kitu nya. Ngan begitu isya sok rada areueuh. Komo subuh mah. Subuh. Ya Allah, apil kelaku. Warga luyuk urang kumaha gede ka masjid. Nya. Nah, dah subuh mah hampir kelaku. Kuatkan tepikeun ka eueuh budak adan-adan acas. Subuh. Unu adan atuh mangsana karang ingas budak karang ingas jam 3:30 geus ecek di masjid. Mangsana eueuh mah eueuh eta. Budak kamarana eta. Ya, kiraku ieu teh urang nu kudu naon? Atokoh kol kang rahim urang adan urang nu komat urang nu ngimaman ieu teh. Di porong kabeh mah atuh. Pagian batur bere pahalana nya. Tuh, antara maghrib jeung isya. Alir nanya, lamun di dieu tos salat maghrib, araya kabeh nepikeun ka amin teu atawa singkrolos bari? Singkrolos. Krolosnya. Ka eta gogodana deui. Saur katerangan, tuh, pang si ijabah-ijabahna doa lamun eta jelema teu udar silana, teu udar sukuna, teu pindah tempatna nalika beres salat maghrib. Ngadoa dirinya paingan hoream ah ya kira ieu jelaskeun ku euy kada paham ku balon euy anya haluan ustad bakul eh pancina eh ya jelas tuh pangunalin ona oh cenah heuh ini mobil maju euy. Ayah, bukan. Ayah,
eta ke sawah geus. Sawah kirang geus butut saungna. Terus mun tah geus. Raskeun? Raskeun, Pak? Sekarang BTE, langkah teh? Pendidikan formal. Ya, di masjid. Waktu anu mustajab ya di ijabah doa, hiji antara maghrib dan isya. Kadua ketika ngetepan Jumat imam tiup dina antara dua khutbah. Pada imam teh imam, khutbah ngitinya. Barakallahu li wa lakum ikram rabbesir. Ras calik. Antara eta teh nuju calik teh waktu ke diijabah Jumat sok kadua. Jeung tong pakejeung ari waktuna saeutik kitu, Pak. Kaduana tong panjang-panjang langsung kena poko. Tong makejeung lah atuh kitu geus tobat. Ah, kaburung. Euy, atuh barengnya. Langsung we. Begitu. Rat imam teh. Calik langsung we kang sumirat. Gusti kasihan abdi jodoh. Langsung ilang. Tuh makanya mengilang satu waktu demi Mustafa Muhammad Rasulullah. Ah, aku harus cekat. Wah, waktu nu mustajab. Nu katilu nih, santos ngetepan asar. Eh, dapat hoream-hoream na atuh sok. Kadang-kadang sholat asar ge omong ayah masih kita harapkan imah. Eh, kita sholat-sholat seteng we. Heu ngisen kedeng we di kamar. Nih, kamasih kita kadoa ininya. Ustad, ya eta teu bisa doa na. Bahasa urang. Tongku bahasa harus aja, bahasa urang we. Ya, bahasa Sunda. Ya Allah mah teu bodoh. Ya Allah, abdi teh hayang anu. Eh, caritakeun dirinya. Mustajab kadoa. Tak tong aneh nya antara maghrib jeung isya lamun ayeuna aya di masjid jadi lain wiridan heeh dina teras masjid ngalap musik ka udud ya Allah nya tamatkeun Kang Ip tepikeun ka Amin ulah mabur kumaha teh ustad di mana geus sok kalalapur urang kudu kunci mapanto tong kali kunci nya kan lamun kalabur kitu ah cek uing mah nu salah teh lain ustad kada wae lain ustad ieu nya nu salah nya eta pemerintah ah cenah teh nyalahkeun pemerintah nah bluetooth itu aktif keneh teh nah hamake jeung salah pemerintah sabab geuning uing sok kadenge pemerintah dina sambutan kieu geuning bu nya. Mari kita bersatu, kira-kiranya. Mari kita bersatu, tidak boleh bercerai-berai. Kita itu satu bangsa, satu bahasa, satu negara. Kita harus bersatu. Tapi masyarakat, kita dipraktekin. Beres sholat, langsungnya bersatu. Ya. Jadi, urang mah ngututin ke pemerintah, bersatu-bersatuan, kira-kiranya. Jadi, jangan ngelak, tapi kita beres. Terus beres, dah lomba pembacaan banyak. Semuaan ulah balik, tapi kan kak Isa rek naon di imah oge tidak. Tok gerak, rek naon di imah oge naon. Kerja bakti jeng inung budak, wah mungkin. Terus maghrib jeng Isa mas sore kene. Nonton TV kan pati rame, naon. Kita hawa nama kejeng hayang abah hulai we di imah. Cici, masih gitu. Nya, naon sebab naku. Saur katerangan, mantahawa nabi sholat ya jamaatin. Aku baloh habis natainin asarotin. Sehingga saha jelema anu ningalkeun salat berjamaah maka ku Allah dipasihan 12 kasangsaraan. Ya, ku lamun keluarga urang hayang naon teu kena ku musibah eta, ayeuna syarat. Hiji salaki urang sina salat berjamaah. Sabab teu salat berjamaah teh 12 kasangsaraan. 12 kasangsaraan teh mana? Dibikeun di dunia 3, dibikeun kenalika disebut nyawa, dibikeun 3 deui kaya di jero kubur 3, kaya di akhirat 3, jadi 3 kali 4. 12. Jadi lamun aya jelema kana salat berjamaah, ku Allah bakal dipasihan 12 kasangsaraan. 3 bakal dibikeun di dunia, dina 12 teh. Mana nu 3 teh? Nomor kahijina tur faul barokati min kasabihim. Bakal diangkatkeun barokah dina kasabna jelema anu osok salat mah. Katakan sok salat ieu. Osok salat mah antara berjamaah. Para berjamaah
diangkatkan barokah tina kasabna. Kumaha nu teu barokah kasab teh ieu Bu? Lamaran. Ieu teh usaha teh kadang-kadang tisuk ngeluk tapi geun ka sore ngelik. Di subuh teh sirik mah urang geus hudang. Waktu mah waktuna sare, sare aya urang mah masih keneh nguruskeun usaha urang. Tapi kunaon ieu teh hasilna teh? Teu matak mahi. Teu matak tenang kana hate. Rodet kena pikiran, bulu ngebul, kena ibadah, ngoson, tetangga ganti motor, kuliah, kena pot naik, kena hulu urang, tetangga mulai lomari, urang, kena muliangnya, kunaon dia teh. Oh, wadai urang, ket arah sholat berjamaah. Eta, coba ker-ker bapak nanya, hari inung nama, istri na ecek ya, sahur rasul, abdul sahidat, minhul akda abdul sholat il mar'ati di hujratiha abdul sholat il mar'ati di hujratiha aripan abdul abdul na sholat ke istri mah nyaketa di kamar na rikir ejil manu terkadu suami abdul na lainnya masih ingin tapi di kamar ketepan maghrib deh maghrib bisa di kamar ya kecuali catat pada sama ya batur berjamaah umar dosa umpamana jadinya hiji sholat berjamaah nah ada ieu teh urang teh ngaji osok ieu teh kolab osok sholat osok nya kolab osok sholat osok tapi kunaon teu barokah oh wa-wa cara sholat berjamaah osok tina usah ka masjid mah osok ka masjid ngangkat padarian wae batur geus awe salam karek turunyung bari ngagoyer samping jeung kolot berjamaah maksudnya dia artinya berjamaah berarti iya Bu bingung kita di akhirat teh datang jelema teh tilu perkara hiji aya nu wajahna teh wajahna siga panon poe serap kadua na aya nu wajahna teh siga bulan nu katilu na aya wajahna teh hideung eueuh cahayaan hideung eta teh anu tilu teh gambaran jelema anu ngalakukeun salat kene ngan kieu salatna teh anu gambaran wajahna kawas panon poe saha eta teh jelema anu nalika adzan teh geus aya di masjid jadi ka masjid teh memeh memeh adzan teh jadi nalika adzan teh geus aya di masjid ari nu gambaranana awas bulan saha eta teh eta mah gambaran jelema anu maneh komat geus aya di masjid jadi ka masjidna teh santos adan oh Allahu Akbar sakucul urang teh ih ka masjid begitu komat teh urang teh geus di saha jelema nu hideung eta teh jelema nu salat keneh eta oge ngan saha eta teh jelema gambaran imam geus takbiratul ihram si eta karek init imahna cacak-cacak eta teh osok kitu payah nu urang euy kitu eta telat wae mah otak ayeuna mah tingali ka dua oh adan teh nya jam 4:30 upama atawa jam 4 asar teh berarti meureunna jam meh jam 4 kudu geus init ka masjid nya anu ulah alasan kieu Oh, wakar Allah, wakar. Ada yang sama ada di masjid itu, di masjid itu mah. Kan ada. Kan ada di masjid itu mah. Bahkan ayah budak rek adan ini caram. Eh, jang, jang. Kalau adan siap, rewek kan siap. Oh, lain gitu. Ya. Maksudnya adan itu sama waktos. Nah. Lain tak kuping. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah. Tapi waktos. Nah. Nah. Pahamnya? Mantahawana. Hiji bakal diangkatkan barokah tina kasab. Kadua na. Jelema anu ningakeun salat berjamaah ku Allah bakal dicabut nur kasolehan tina pamenteun. Nur kasolehan tina pamenteunna. Na kumaha nur kasolehan tina pamenteunna teh? Ieu Bu. Nya. Ieu Pak. Jalmi anu wajahna saleh nya ku Allah ku malaikat bakal dijaga oleh katuhu namina terokib oleh kenca atid didominasi ku malaikat terokib. Ya, sehingga setiap nikah bakal diselamatkan. Apaan urang teh kieu ngadoa teh Gusti abdi teh hoyong selamat dunia sareng akhirat, teuing?
Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gusti pasihan abdi di dunya teh kasayat. Ari sae teh can tangku kieu Bu. Cek urang eta teh goreng. Can tangku saur Allah mah goreng. Cek urang eta teh sae can tangku saur Allah mah sae. Geura ieu. Urang hayang beunghar. Cek urang teh sae beunghar teh. Urang hayang senang imah gaya kasur saping rek urang teh meunah bangun hayang hidup kitu. Cek urang teh sae. Lamun Allah comel ka urang, lamun Allah nyarios ka urang comel, bisa ngomongna kieu ye. Sia hees dina kasur repet. Bari teas geus kabeurangan. Komo deui sia lamun kabeuri sapring bet, meureun sapopoena teh molor we molor ieu aing. Jadi sa kasur repet eta teh justru hade. Nah, emut uing sanggih dicaritakeun asa acan ieu di dieu ye. Teuing taun sabaraha dionang ka cik teko panjang. Cik teko panjang teh ti sarua. Lobakeun pucak kitu. Aya namana cik teko panjang. Dionang ka pangajian DKM. Kabeneran jadi nya teh aya derek. Kabeneran mobil uing keur usus buntu. Tuju dioperasi kelaran. Kan teu bisa kana mobil. Ah, cek hate urang kana mobil umum we tadi ditu aya dulur. Urang enong sapeuting. Yeus rek adi teu jeung nu nganteur nya ieu tangilu ieu mah tapi ka ditu teh ngaji epeutingna Bu isukna isuk-isuk ah gat mobil keur cicing we ieu gat mobil kining telepon patlaran dina eta telepon hari ini akan diadakan rapat maka setiap ketua MUI desa sakecamatan Pagelaran harus hadir, wajib hadir, tidak mewakilkan tempatnya di Panjangling Budi Pagelaran. Cek hate aduh aing moal keburu ya. Lamun keburu-buru naik kena bus. Berarti ulah balik heula langsung ke Pagelaran. Cek hate atak niat ditu teh teu ye ke Pagelaran. Ngan kabeneran bari ngadaguan mobil teh kesel lila. Kusabab kaluman culak-cileuk kabeneran aya tukang garung-garung. Apa tuang garung-garung? Pala-pala. Bukan pala di garung sarua. Nya, kuring jajan. Jajan garung-garung. Geser we, kepira. Nya, beli teh 8 siki. Beres itu ke tengah-tengah jajan, cor tebus kejauhan katingali. Eta kuring buru-buru bayar kasih ibi. Bi, ye, bayar. Pala-pala. 8 siki. Acis teh sabaraha Kang? 100. Aya nu alit, aya manawi. Eta si bikin cenah atuh urang kusulan. Patatang, patateng, patateng, patatang. Neangan pamulangan kabeneran eueuh. Kapaksa si Ibi teh init ka warung anu rada gede. Naon dukeuran heula acis. Eta uing abagel dina hate. Aduh, kumaha ieu teh gara-gara bala-bala ieu. Mobil teh kapegat. Anu tadi dalam dipegat, teka pegat, dah kita can mulangan, manja ditinggalkan. Loh dong, weh tungtung mah hanya kalah hati. Rada amak oke, kasih ini makin telat. Rada bala-bala aja gitu kayaknya. Hari ini ngeliwat mobil, si ini mulangkan, pemulangan teh. Hari mah, kukurin kasukin, sampai sak. Ini nyamah, cek ke hati. Aing mau jajan, cicing weh kiyo. Sok siun ke pas ke jajan, jauh dari mobil. Eh cicing, aing nama mau jajan, paling keremet hati teh amak. Ari geus rada lila, jol deui mobil nu kadua. Tong hate teh bungah. Eta mobil bos sakitu padang teh Kang Iit. Padang mobil bos teh ditunjuk ku uing ku curug leutik keureun. Ka ieu gagahna uing mah. Mata kudu hati-hati nya ge jelema leutik ieu curugna ieu. Mobil sakitu padang ka ditunjuk teh eureun. Karek teh eureun. Karek curug can. Karek curug eta teh. Katakan lah dia mah eueuh eueuh akar bahan. Komo lawan kumukah dia ditunjukna wah geuna. Rek teh eureun. Naek weh. Cek dina hate alhamdulillah hirup ya alamin. Tapi tetep hate teh teuh amek ka si Ibi tadi kejeung telan pulang ka. Gara-gara pala-pala. Garung-garung. Begitu nepi ka puncak, begitu nepi ka puncak, ternyata mobil anu tadi, anu mobil tadi teu kapegatnya, diguling.
cenah macet anu nyari tadinya tujuhan hari tak kena ke kukus di tempat. Innalillah. Arek wing langsung alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun pala-pala. Nuhun ibi. Bayangkeun lamun si ibi mulangan lah tetelak kurang wing ngiru tikus ru. Ah, caina mah da kitu mah posisi mobil tikuling kitu asa ngewa teh bencenur wae mah tuh. Ngewa mah nyang mobil tikus ru bencenur asa aneh kan. Tah tidinya Bu, kadang-kadang urang ngarasa perkara eta teh goreng cek urang, padahal justru Allah keun nyelametkeun. Kan uing yang ngaduka berhentiap waktu teh ya Allah pasihan kasayan dunia asal akhirat pasihan kasalamatan dunia asal akhirat tah carana Allah nyalametkeun urang mah kitu perkara anu teu bisa kurang diduga-duga rencana Allah nyalametkeun uing nya make jeung aya kareup teh hayang jajan bala-bala make jeung deur pamulangna eueuh teh kitu indah na rencana Allah teh petak perkara anu tumiba ka urang ayeuna ah geus sadayana awas Allah ngagaduhan rencana ka payuna. Sakadar informasi urang mah tugas urang mangan ukur usaha sabab jelema mah lengkahna bakal jadi ibadah lamun kena ku tilu syarat hiji sarful makan aduana sarful zaman atiruna sarful amil hiji sarful makan naon istimewana tempat hatina urang salat imah jeung masjid eta pahalana. Sholat di tajuk jeung di masjid beda pahalana. Di masjid naon DKM jeung masjid besar Pagelaran beda pahalana. Sholat di masjid besar Pagelaran jeung kaum Cianjur beda pahalana. Nya di kaum Cianjur jeung di Mekah beda pahalana. Eta teh ngaranana sarpul makan. Aya nu kaduana sarpu zaman. Aya sarpu zaman mah istimewana waktu. Ayeuna sholat sunat ayeuna jeung kamari ieu bulan puasa beda. Tiberang, sholat tiberang, jeng seperti lu peting, beda pahala. Batur hari es, urang hudang, sholat sunat, yang beda pahala. Ayo nama tengah poe, ayo nama cantik urang ikhlas sholat. Peting karena hayang katalik batur. Wah, wakar tiap-tiap, batur, wah, pas anak di hade-hade, bisa waik gitu. Nah, lu kati lu nasar, lu amil, istimewa lah, jelma lu ngelakukin anak. Can punggung, urang, jeng ulama, kami beda pasti. Sok sanajan bacaan anak itu nya tempatna di dinya sajadahna eta yang hareupna ngeblat ka sarwa jeung urang, gerakanna sarwa jeung urang, tapi beda pahala. Naon margina? Anjeunna mah tos mapum, tos terang, tos alim nya, tos paham kana doa-doana kitu nya. Tos paham kana nu dibacaanna urang mah ngadukeur babacaan hukum, tapi teu paham. Naon nu dibacana teh? Teu ngarti naon dibacana nya. Wah. Ih, tadi teh kudu salat berjamaah teh dicabut barokah tidak kasabna. Kadua, dicabut dur ka sorehanana. Nu katiluna, aya teh 12 ya. 12. Nu katiluna bakal dipikangewa ku pada mukmin. Lemahan osok salat mah. Kan kada berjamaah. Tiba-tiba batur tengawalan ke orang nye, atau soal kecobaan lamun nges dicabut tur ke sorehanan kira-kira eta jelema dari kemingguan wah ngual kan padahal iman, padahal islam mingguan telah datang, ayo telah datang mingguan sok yang ngomong kentara ya, sok ya sok mingguan antara jelek sok mingguan telah masuk, sok mingguannya jelah duh bilang lain dah biasanya nusuk ketol mingguan kan baru kagelan kontennya jadi tempat mingguan yang kini ada nih kalau ngerti dek kiting lah ngerti gitu iya tanya yang dek kiting pada ngolo itu akar iman ini gitu bakal dipikan ngewa kepada para mu'min kupikir di antawisna jalmi anu menang hidayah taufik ti Allah teh di antawisna nyaeta jalmi anu gede ka era anu ageung ka isin ayeuna eta jelema moal boga ka era lamun teu gaul jeung batur tong cobaan jelema eta mah nyeuh ka era rek era kumaha teu gaul ge henteu diajak kerja bakti tara datang diajak udunan kerajaban muludan tara udunan diajak ayeuna ngomean masjid atau bersih karena datang bukan ke era mah. Oh, ke era
oh, ke ayah kaera datang. Terus teh, sedangkan adik adu kawas dulu, orang teh hoyong lebet kasur tak. Cing cing orang aku, eh orang di surga lain. Tak, dah surga mah lain ke ustaz je. Surga lain ke tukang sholat lain. Dina Al-Qur'an akan dijelaskan, ajanatu mu'idat ilmu takib. Surga dicawiskan ke jalmi anu tak takwa. Ari takwa teh lain tak tak dibawa aya opa cirina takwa teh mana hiji hukum kahilu euy pisan hiji hukum minal jalil hiji ngarasa sieun ku Allah cirina takwa ieu hiji ngarasa sieun ku Allah sing eta jelema ara salat ara mingguan ara kerja bakti sieun teu ku Allah. Kesian lah, jelema kitu mah. Berarti geus leungit tah hiji tah ciri takwa. Kaduana wal qanaatu bil qalil, ngarasa cukup ku perkara nu aya. Eta mah usahana isuk-isuk ka sore ngelik, tepikeun ka kaliwat salat-salat acan, teu ka siwer salat-salat acan, sing nu kitu qanaah lain. Lain geus tua ka leungit cirina jelema nu takwa. Sedangkeun syarat masuk ka surga teh kudu tah. Katiluna wal amalu bitanjil naon amal bitanjil teh nya eta migawe sakumaha Al-Qur'an apan cek Al-Qur'an aqimus shalah wa atuz adegkeun salat hayu kita ngalaksanakeun tapi adegkeun salat beda teh beda ngalaksanakeun salat jeung adegkeun salat urang mah lolobana karek ngalaksanakeun salat can ngadegkeun da buktina begitu Allahu akbar segera kaingat, Allahu Akbar, segera kaingat, aduh, disukan teh, bagian Bang Emo, segera kaingat, jadi orang mah karek ngalaksanakeun sholat, lain ngadegkeun, ari ngadegkeun, metu kawas awal, atau awal, deg dia, supaya naon cing. Supaya kuat sinyalnya, tapi begitu Allahu Akbar ketika mengucapkan Allahu Akbar gemeter hati kalau sama menulis disebut pangeran orang lain bray segala kainat kusajen kurang mah karek naon karek ngalaksanakeun tapi alus keneh jelema nu ngalaksanakeun sholat daripada nu tara kalah nu tadi betul mingguan nama kan pamer gelang we keun bae harus kana kitu daripada nu karada datang heeh ieu teh hukumna jalil aduana wa kana atuh bil qalil katiluna wa amalu bil anjil kaopatna wa isti'adatu li rojal jelema anu ti surga teh kumaha anu soson-soson neangan bekel keur mayunan ajal semangat adenge di anu aya pengajian semangat ngadenge aya nu naon ngagelar mingguan semangat datang semangat ieu mah aneh pas rek mingguan ah lain hayang ini teh hujan samurupuy hujan teu datang teu hayang ini teh aya poe aya weal sanana teh beda aja kana kolek eta aduh hujan keur ngaran wuduh eta keur awas lakeun teh eta ngaguruh ngamotor geus ngubasan cireang mah titip tong teh kena kaca juga parohman sih weh liwat hooh aya wae teh hadir geus mah geus kawandi naon sih teh oh kajeun hujan kajeun kumaha wah panasaran pokoknya mah teu kabalik si cepot kan keluar nya tah kitu godaan apa aya kieu weh aya teh anu ke tempat pengajian maka jeung ngawa termos ngawa naon sama ngawa bantal aya teh aya kan tukang dagang kopi aya tukang dagang teh nah jarang ke tempat pengajian maka jeung ngawa sama ngawa termos bisa yang minum geus jarang nah tapi ke tempat golekan wah ngawa termos ada yang cina tinggalun kucing kade cina tinggalun terus pusimut kan sebabnya dan niatnya mau balik ayo makan cepat keluar aja jangan separah ayo ke tempat pengajian mah tunuh kembali ayo gitu
wal istiadadu lirojab soson-soson mayuna ajal. Ah mudah-mudahan nih Pak Busalena urang sareng termasuk jalmi-jalmi nu kagolongkeun jalmi-jalmi anu muttaqin insyaallah di surga nya amin ya Allah ya rabbal alamin. Terakhir anu oke barudak urang khusus anu sakola di PAUD Al Madani mudah-mudahan janten urang kali anu sabik derajat kalangkung di sepuhna amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal imanana wa jana muslimin amin. Mu'minin wa taqabbal islamana wa jana muslimin wa taqabbal ihsanana wa jana muslimin wa taqabbal salatana wa jana muslimin wa taqabbal zakatana wa jana muzakin wa taqabbal hajjana wa jana hujjajul mabrurin. Allahumma arham masyayikhuna wa jana min khairil marhumin wa qir aba'ana wa ummahatina wa jana min khairil maqdurin wa aslih awlatana min ulama'il amilin wa aslih data bainana wa la tajana min mufsidin wa jirna min nar bi rahmatika salimin wa himlana bi husnul khatimah ya arhamar rahimin waj'alna idal maut atikin bi syahadati biha alimin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim surata ladina al-gurbang tumulamakon kirang langkung hapun tunuka suhun kutna sopa adu kadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara terakhir